Duit teu boga aing. Tadi ka ditu hese neangan gawe, hirup aing arek jadi naon nya? Kieu bae aing. Aing geus ti Banten jauh-jauh ka dieu ka Bogor teu meunang nanaon aing gawe, lamaran ka dieu ka ditu. Lieur aing, lieur kana hulu, lieur lieur, aduh. Lieur aing, beuteung aing lapar, can dahar aing ti kamari. Duit aya keneh apa euweuh ieu? Aduh. Geus mah aing di dieu sorangan, henteu jeung sasaha deui. Coba aing periksa heula duit teh ya, aya baraha deui. Anjing, duit aing sakieu deui, aing minta duit ka saha ieu, aing jauh minta duit. Hayang meuli es aing. Ganjel beuteung heula, ayo ah meuli es heula aing. Aing boga duit 1000 ieu deui, 1000 pedang ieu tingali. Aing minta duit ka saha nya? Kudu mahi ieu duit 1000. Urang meuli es batu, lamun teu es nu aya bae di hareup. Ayo berangkat lah, aing pusing geus kieu mah aing. Yeuh, kebeneran aya budak ye nu jualan, budak ngora, aing kudu meunang es cappuccino eta. Teu kudu repot-repot aing kudu menta ka dinya, lamun teu dibere nganyut. Yeuh, kebeneran ye aya es cappuccino, saha ye nu jualan, ka mana ye? Mang, Hei, eh naon? Aing lapar, Mang, hayang meuli mie ayam, ayo di dieu, Mang, mie ayam. Kolor sia buta, ieu mah lain ge mie ayam. Ieu mah tuh es, arek. Coba dulu, Mang, aing dia jualan es. Tah, deuleu ku sia tah. Tuh. Eta mah lain es, eta mah lain es, Mang. Rasa ieu mah rasa. Diletak ku aing ieu aya rasaan. Es mah tiis, Mang. Oh, tapi nah, heuh, aing salah kitu nya. Heeh. Geus dirajinkeun belah aing hiji. Bari hiji. Hiji bae, hiji jeung aing ye, haus aing. Hiji wae meulina. Rasa naon? Rasa naon bae, rasa naon bae geus. Oh. Kodong, tong amak-amakan wae sia meuli teh atuh ah. Heuh, aing aus gerahan. Heuh, gerahan-gerahan wah. Sia mah tapi ngena lapar cenah. Geus kenyang es. Lain, deuleu ku dia, Mang, eta es batu lain di dieu, di belah dinya tah. Oh, maaf aing salah. Geus dirajinkeun loba omong. Hijina 5.000. Eta Amang kunaon dikitukeun esna dia. Aing teh hayang dikitukeun, hayang Tapi langsung teu diinum. bae sia teh. Aing hayang langsung diinum, aus aing ieu. Ah, Kuat. bawa omong ah, sia mah aing mau jualan ah. Nurut sia mah. Etakeun bae, etakeun geuraan aing bubuluk ieu hayang minum ieu. Beuteung lapar. Jadi, Mang. Arti plastikan mah. Moal, moal, gas, moal. Oh, 5.000. Teu heula bae di dinya, teu heula bae. Nah, dia ku manggul dia dia. Oke, Mang, ke heula nya. Duit 1000 ieu di lompat bae gitu aing nya. Moal lompat bae geus. Mang, ieu Mang duitna, Mang. Tuan ya, Mang. Weh, eh 1.000 ieu mah eh.